cinta mibanda kekuatan anu lohaka. Cinta merlukeun perjuangan jeung pangorbanan kalayan disorang ku hate anu ikhlas. Najan dipisahkeun ku anggangna tempat, ari ku cinta mah burung jauh di juk-juk anggang di teang. Dewi Rengganis sareng Ki Santang anu ngawiru cinta munggaran. Hiji mangsa manggih cocoba, duanana kudu paturai paanggang tineng. Ari ati papada ati mah teu weleh cumantel, peureum kadeuleu beunta karasa anu akhirna ngajurung duanana pikeun maluruh laratan sewang-sewangan. Dewi Rengganis maluruh laratan Ki Santang pon pila lagi sabalikna. Pateangan-teangan tuk dugi kanyalik si katepis wiring. Cunduk waktu ninggang mangsa, Dewi Rengganis sareng Ki Santang teburung patepung lawung paamprok jonghok di hiji tempat. Kalayan disaksian ku hiji batu gede, anu kiwari katelahna batu cinta. Jungjunan buah ati di pawenangan, nyanggakeun raga katineng anu ngancik dina ieu asmara. Jisim abdi teh parantos apruk-aprukan maluruh laratan salira, nanging ayeuna mah ikhlas ridho dugi ka ayeuna urang tiasa patepang dibarung ku hate kebeg kabagjaan. Kitu saur Dewi Rengganis teh. Dedeh teuing geulis, akang oge apan salami ieu lumampah tanpa tujuan, estuni nuturkeun indung suku teh sanes bobohongan. Demi anu diseja taya lain iwal ti patepang sareng salira. Kiwari akang kacida bungahna bungah kagiri-giri, wireh urang patepang di ieu tempat. Waler Ki Santang langsung bae Ki Santang sareng Dewi Rengganis silih cacapkeun kasono di luhur batu gede batu cinta. Salajengna Ki Santang ngedalkeun pamaksudanana pikeun nyandingkeun Dewi Rengganis. Tangtos kitu Dewi Rengganis henteu napik sabab tos jadi cita-citana ti kapungkur. Kilang kitu Dewi Rengganis gaduh panuhun ka Ki Santang. Manawi teu kaabotan jisim abdi teh gaduh kahoyong. Hoyong naon geulis? Jungjunan buah ati, jisim abdi teh hoyong dipangadamelkeun situ sareng parakuna kanggo urang duaan lalayaran. Situ muhun jungjunan, sumangga ku akang dipangadamelkeun. Akang ikhlas. Tangtos geulis, bujang ukur situ dalah laut oge ku akang dipangadamelkeun sakamampu akang. Hatur nuhun pisan akang. Sanggeus kitu Ki Santang anu wibanda kasaktian langsung ngetrukeun sakur pangabisana. Ki Santang nenjrag lemah dibarung ku kakuatan jeung kasaktian anu rohaka. Bumi inggeng cai ngaburial, cai ngeueum eta patempatan tug dugi ka jadi situ nu ayeuna katelah jadi situ Patenggang. Hatur nuhun.